Mapak Peting bergantian tahun 2018 ke tahun 2020, Satuan Lalu Lintas Polres Sukabumi nyagakeun sejumlah hing jalur alternatif pikeun ngungkulan gagakna patali marga anu karenana di papaesan ku kendaraan ti saluaran kota anu sejapakan si di wewengkon Sukabumi. Petugas bakal ngeberikan personel di lalawak anu ramen macet. Satlantas Polres Sukabumi nyagakeun jalur alternatif utamana ka jalur wisata kawas Simpang Tenjo Ayu, Simpang Nagrak jeung Simpang Karang Tengah Cibadak Sukabumi. Di eta jalur teh petugas ngeprikeun sajumlahing personelna pikeun ngungkulan macet kendaraan wisatawan. Kasatlantas Polres Sukabumi Ibtu Riki Fahmi Mubarok nandeskeun pihakna bakal ngawatesan jumlah kendaraan berat turta ngecek merana henteuna kaayaan kendaraan wisatawan pikeun nyinglar kacilakaan. Liantik itu pihakna ngageuing sakumna wisatawan anu sejak ngajugjug ka basisir Palabuhan Ratu sangka henteu nyokot jalur Cikidang lantaran karakter jalanna kawilang rumpil. Jadi untuk kendaraan pembatasan itu sendiri kita berlakukan untuk ke wilayah wisata khususnya di Pelabuhan Ratu. Yang paling kita antisipasi adalah jalur melalui jalur Cikidang. Pembatasannya itu sendiri adalah kita mendapatkan beberapa personil untuk mengecek kelayakan kendaraan khusus untuk kendaraan beban berat kemudian bak terbuka itu kita larang. Tepi ka kamari 1320 genep mobil turta 1162 motor ngalalar ka wewengkon Sukabumi. Eta jumlah anu sakitu teh leuwih nyirorot batan taun samemehna. Dinarongan mah reana pilihan tempat wisata sejena jadi marga lantaran jumlah wisatawan anu ngadegdeg ka wewengkon Sukabumi ngurangan. Budi Setiawan, Bandung TV.